Situ malam mingguan. Arek naon aing malam mingguan ka bogoh teu boga, pan aing mah jomblo meureunnan. Ari sia sorang atau malam mingguan nya? Bisa ge apal meureun aing teh jomblo. Ari sia dan sia kunaon teh malam mingguan? Hah, meuli manggu. Nah, ari sia jig-jigan kana mangu. Ai sia jadi kana mangu. Geus geus, saya mau balik ngomong jeung jelema budeug mah tah. Geus teh dah. Kapiran ngomong jeung jelema kitu mah, mending keneh enaman neangan kaulinan ke naon. Sok. Kebeneran ya aing moal gapleh. Mana itu? Mana? Ieu. Ah, urang main ayo. Sok sok ayo Ayo, urang ayo. main lah. Ya. Ayo, main. Mang, arek ka mana? Geus ayo milu. Di dieu we mainan di dieu we lah. Ya, Sok. ya, ayo. Atuh buru kocok, buru. Coba. Buru ieu saha nu eleh jelepat nya mah nya. Tarangna kan. Atuh entong goblok ripu tarangna mah. Mae lah modar-modar. Sok pola kosong sok pola kosong. Ah, Ah, ayo buru. Tilu kela. Oh, tah aing bakil tah. Deh. Ah. Sia. Ah, Tah aing mah tilu deui sok. Ah, bener. Ah, sia. Tah, Saya ngerasa teh aing rada muriding. Bener nih. Kunaon teh? Ah, aing mah biasa-biasa wae da. Ah, sia. Lanjut. Ah, henteu. Eh, seriusan aing ieu. Gitu. Ulin ini asa di belah tukang aja nih. Teuing tah. Aing hayang kiih deh. Ah. Mang, mang. Aing hayang kiih heula nya. Ya kumaha gapleh ngan tiluan? Eta lah kocok deui, kocok deui, balikan deui, balikan deui. Buru deui kan kan? Buru kocok tah. Gila ada budakna euy. Mang, mang, itu naon, Mang? Ah, bego dasar sia. Astagfirullahaladzim. Aduh, sieun aing. Aduh, aduh sieun, aduh. Aduh, sieun, aduh. Aduh. Astagfirullahaladzim. Tadi naon sih? Tah itu nyaho. Aduh. Hei, itu jadi si awakan nyempot ya? Mana itu? Itu tuh, tuh. Aduh, sieun, aduh. Sebentar, sebentar, sebentar. Sieun, aduh. Ah, sia. Ram jadah tengah bejaan aya opat beungkeut kelima nyungcung teh. Geus sakehen main di reuwas aya pocong. Aing sarua. Kamarana cenah barudak teh euy. Oh, nah tengah bejaan sia. Oh, tadi sia. Oh, pan aing ge reuwas meureunnan. Ampun. Ampun, wow. Woi, Ampun. aing. Ah, moy Dasar bego. Ram jadah sia. Sia. Woi.